Mulai edan. Beak ku batur itu Mah beres ti hori we. Terus itu siap ku batur. Ribu deui wae. Awas Tablet itu aki teh. moy aing mah. Oh, tukang obat. Dekosia. Kabar ini saya gantung diri pada saya modal. Kalau gantung diri na gantungan baju. Lumut. Jenggot aing geura. Coba tablet aki-aki kieu mah. Disputan gitu. Yang sedang modal. Oh no! Assalamualaikum. Salam. Alah, lah, aing aya manusia kieu. Ngajian ya. Sing. Ah, kagenah hate. Aki ya. Lo eser-eser ngajedog. Ah. Naon tadi ieu? Deka maksudna teh ieu naon teh kamari ya Ki Ubung ye lampu can mayar ka dewek. Kamari nganjuk obat kuat. Kuat. Aduh, nah, si Aki obat kuat sih. Siapa ya? Nya. Ho. Adewek beulaan mesen da deka dagang nu kitu mah mesen di panglawakeun ku dewek. Obat kuat geus lampu. Cuman merinding mah nagih ari lobaan mah. Keukeur bisa aki-aki masuk mah obat kemal kuat. Geus rempok aja lagi modal. Obat. Hah? Sabaraha? Sabaraha? 150. Udah nih usia bagoy. 150 mah paling berarti kena kuota menang sakeresek tah. Aing mah di ditu teh pake mangeulikeun baso, jadi teh kapake ah. Wah, wah, itu kebagian wae Hidup kaki. Heeh. Udah emang lah deka rek dibawa ke parabun ka meong tah. Kapakena teh saroan deui kitu mah. Ah, paduli arek saronde arek tujuh ronde dewek mah cenah teh. Ayo tuh. Kumaha aing mah sia teh. Oh, Pan ari geus kieu mah saha nu riweuh? Pasti ka aing. Oh, tapi ujungna tuh bayar. Aing teh sikap uang. Ah, ku si Dayut. Eh, mere lah tarungan geus. Ayo bayar. Itu da bayar oge percuma. Entong atuh goblok tong ayeuna sia teh. Ah, Anu nganyukna ge saha nagih ka saha. Tuh uruskeun hati-hati urusan buahan teh mah. Dulu lah. Dong sok isuk sore bisa ka dewek isuk sore isuk sore. Coba goblok beak sia teh aing teh. Oh, ya beak ya dan bicara aya kaya. Betul anak-anaknya ada itu ya. Eh, itu ah kena eta fokus. Pisan. Perempuannya anak nomor najis kita badan tangan Bayang. Boleh teuing kawin serangan bukan kawin kuat keneh. Jeung eta Itu anak goblok aing teh mau nolongan. Gaya Ari geus kieu mah nyalahkeun anak incu ini inci. Nya eueuh nya ah ka aing teh lah. Pan mun sia gayang beban. Syukur-syukur ge gadamang tah parabkeun ka meong nya tah gae lah bawa itu. Pusing aing aya di dieu oge. Mun dibawa ka Ragunan aki-aki kitu mah teh. Parabkeun ka monyet. Nya eueuh nu satalangkurakeun aing goblok aing teh. Gemoy. Gemoy. Balik yo. Tolong aku gemoy. Gemoy gemoy. Gemoy bising. Waduh, aduh lah. Gimana itu ayo. Pikir-pikir mah karunya heuh kitu. Aduh, duit. Ah, duit, buka duit lah, buru lah. Pusing aing. Ayo, pusing lah. Aing ge naon? Eh, saya mah nu nagih teh di karungan. Aman, mah mau nagih deui geura mah si karungan kitu mah. Aing jadi baru Ganeng teh cebok kontrak sama. Aman geus di karungan bah lah. Harapan ngaku aing teh dijual.